Jumpa lagi bersama kami dalam channel Dak Lembur Metot. Kali ini kita akan mencoba spot di Desa Daya Luhur. Tapi ente luhur teuing. Sedang. Halo, Kang Kamin. Wait, nuju metot gini kan tekannya Wan. Metotna iya, suka ente teu keur ngurak. Sabar jangan mensikat karang. Oh, iya kudu kintun heula ieu mah ya. Alus saya urang saya bonon ya. Mohon urak ayan keneh kalem sangka lepas. Sabar Alah. jangan dipaksain men. Lagi makan ya. Guys. Edan. Sabar. Suruh merean manehna. Ieu mah sigana mah babon di wae. Wes. Lihat tangannya sampai masuk. Masuk lubang, guys. Kita urak hoki tau, urak mantep tah. Jangan ini minta dulu jangan. Nungguan leuleus Tahan, lulus. Kesini beta ditahan dulu. Sabar. Bisa ngeceprut. Wih, gaduh handap di wae mah ya. Rada turun atulah, turun ya. Beko. Tota bari turun ngeunaheun katingalina sigana. Can talu keneh wae panco ieu mah jeung belut ya. Bah kami wes. Panco jeung belut. Panco. Wes. Mantap. Ada kaluhuran cobalah pandanganna. Nah, Perlawanan apa? Lut, babon jika nama. lulus. Duh, iya coba balak kieu ieu na. Nah, Tuh, babon jika nama ada apa nak? Ari mah kieu naon coba eta. Eta belut pede tah. idih. Belut. Nyaan asli eureun ieu teh nya. Ya. Dah, dikumbah heulan. Asli jika nama ieu teh. Asli bohongan sih ieu teh. Mandahong, iya salam ya ka saya spesial ya. Salam ka Kang Bonon anu damel wae Aepul anu frustasi karena cinta. Apewot anu dijongkeun wae Kang Jem anu damel wae Iraha metot ya bareng. Kang Maman anu can kenging ka tadi. Baca. Ikuti terus ya channel kami Budak Lembur Metot. Ikuti terus ya channel kami Budak Lembur Metot. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Oke, terima kasih. Yes.